Rupa-rupa sisindiran. Sisindiran teh dipasing-pasing jadi tilu rupa. Nyaeta paparikan, rarakitan, jeung ngawangsalan. Eta sisindiran anu tilu teh tangtu beda wangun tur pada miboga ciri nu mandiri. Paparikan. Paparikan teh sisindiran anu diwangun ku dua cangkang jeung ku dua eusi. Paparikan asal kecapna tinu parik anu ngandung harti parak atawa deukeut. Maksudna, sora kecap-kecap nu aya dina padalisan cangkang deukeut jeung sora atawa kecap-kecap dina padalisan eusi. Contona, sawah ngemplang di tanduran, kahuma ngalajarami, ulah renggang duduluran dasarna silaturahmi. Padalisan kahiji jeung kadua disebut cangkang, padalisan katilu jeung kaopat disebut eusi.